Hayu urang babarengan majengkeun seni kanggo awas ulah kawurun saya saronto imah saronto ribuan doa hayu urang sasarangan nabi seni pribadi tuya pahaja si Batara teh kieu ieu Kornarom. dabongan kadina tina titah taekeun ka panggung eta hayeuna hayang naik. Bisi rada makruh kitu. Hah? Oh, moal lohok bae. Tuh nya. Paingan peda alolohok be eueuh nyawer. Tenang pokona mancan. Acan. Oh, abu-abu naik ka dieu. Abu-abu. Jika rete peda ngadul awewe jika rete beureun. Oh, can anu nyawer. Nya acan. Can tenang pokona alon acan. Nya acan. Sok acakan doi. Saruntuy mang saruntuy dibuat buah ayu urang babarengan majengkeun
turun-turun puguh nu dede mah aya kabelan. Ai. Dalag turun. Edek cicing. Aduh, Ae, ieu suara mun hebat kieu nya. Nya ngeunaheun. Sampai Mapai tah jalan setapak ngajuk juga ka hiji lembur geus teu rasa capena sababaya nu diteang kajen hujan doradar gelap henteu aya keur ngiuhan sanajan awak rantutut teu paduli kajen teuing ieu teh geus aya nu nyawer ulah sok lu masuri cicing Dit oh iya ieu teh si Batara teh geus aya nu nyawer acan aya tadi tepak puruluk ieu teh aya nu nyawer mah nya heeh Dit anu nyawer bapak hajat enggeus geus kadoh ibu hajat enggeus oke heeh keluarga enggeus naon han jakal ieu teh duit han jakal nah ai duit mah loba ieu teh kan pedah parias ieu teh duit teh can aya nu warna pokona masih Batara amun can aya nu warnaan moal datangkeun ka dibukakeun eta teh Dit ai duit teh berurutan heeh 2.000 ka 3.000 naik 3.000 ka 5.000 beureum ti 5.000 ka 10.000 tah ti 10.000 teh ka 20.000 rada hejo nya hejo heueuh tah ti 20.000 teh aya ka 50 teh 50 biru nah si Batara mung nepapanggih jeung utas 50 teh lanceukna beureum dibukakeun ieu can aya nya can aya ti isu ge nyato Dolo kardusna dolo betul lah di kardus dolo Kardus nu ndi itu di ditu tuh kardus sok rada diguar-guar aya iya mamun zaman corona mah can dipariksa duit teh nah sih duit teh parias kieu garering oke heeh nya heueuh moal datangkeun ka dibukakeun si Batara mah si Batara nongko banyak nya heueuh sok pokona mah amun bapak hajat jeung ibu hajat geus nyawer bisik teu percaya gintak di bisik teu percaya yak digintak ieu sok digintak ieu tunda heula mikna tunda da eueuh di baladna oge bakul turun wah duh gintak sok katarik terus moal bener moal beunang cicing nu beureum-beureum anak si ieu teh ibu hajat teh oge rangga gandeng tanyakeun dengekeun ye sagala bidangnya pan duit teh berurutan heeh aya adi lanceuk aya kakak tah ieu teh aya rupiah aya salakina berarti kakara aya nya kakare ge aya rupiahna bae oke heeh bapak kolotna acan ieu teh bapak hajatna acan berarti kakara aya hiji kakare aya hiji mana naonna tembongkeun ka dieu tembongkeun ambe dibukakeun tah buka mana hayang naon tuh naon hayang papandak sareng bapak hajat acan berarti anu mana bapak hajat kapayun heula cenah pamati hayang papetang sareng si Batara cenah bapak kapayun heula sakedap eta bapak hajat kapayun heula si Batara ieu teh bapak hajat mata hirup teh aing marugi saberemah sih atuh nyarugi naha sok ayeuna mun jadi si Batara disawer aing ngacaprak bega bunuh nyawer aing mah tuh acan eta di pajat heula ti pahajat nya deuleu si Batara maneh naha maneh naha akitu kasirihan ieu mah akitu bisi kasirihan digawe kumaha kudu si kasih Batara kasaha tembongkeunana
Tah. Yo jalak. Je. Ayah aku jalak maneh mah. Sia mah ngomong teh palu bae puguh si Batara jalak maneh mah. Oh, tah Batara. Tuh. Ah kitu. Duh, jadi bukakan. Nyaho aing hayang duit. Erek jadi si Batara. Aing jadi kuda. Kena aing nyawerna moal kena ieu. Ya. Bohongan kasirihan mah. Aing mah kena teh carekan rupiah aing kotor cenah bajuna tah jadi kuda cenah kena teh. Cicing, ai kasirihan kitu mah urang Aing mah diperlakukan. kena teh duit teh sok leungit aing jadi kuda teh. Hah? Da ayeuna mah da kasirihan cenah hayang anu nyawer ka si Batara. Kaditu kadieu. Sok digantian aya eueuh kedali nak kedali. Nah ayo teh tajari naon ieu? Ngurus hayang anu nyawer. Aing teh Kasirihan ku si Batara. Oh. Sok Aing amun jadi kuda kena aya nu nyawer gitu. aya loba. Aduh. Tapi bener ya ek jadi kuda hayang. Da aing mah mun kira-kira amun terjadi kuda lek mabal aing makan tuka komben. Nah, ayeuna urang dijadikeun si Batara anu kadua. Tah, da hayang anu nyawer ye. Oh aing teh sia. Bokan. Ah. Kasirihan kudu hayang anu nyawer teh lah. Kade kuda mah tong Cicing. ngajak ngomong sok. Abahna can nyawer soalna abahna ke disawer jang si Batara anu ieu ye. Ulah diajak ngomong ting cicing air jadi kudana. Sok. Nah. Urang biasa kawas ieu hormat heula oke lah. Hormatnya bisa hormat gede sarua deui. Nah. Hodang. Sok disorongkeun ngidul. Pak Hajat can nemen apaleun. Sok geus teu kudu caklan sigana ieu mah ye. Padungdung. Kudana ya. Tuh. Kumaya bakul turun. Itu tulungan kul. Tulungan itu anu nyilatkeun aweun nulungan kieu ye. Sok itu fisik ieu mate. Sarua anak kuda teh nya mah aduh. Aduh. Geus anu nyawer acan ieu kuda ieu. Mak. Kumaha? Karunya aya kadunungan. Dicekek oge. Heeh. Moal dibukakeun deui sarua pas tadi can aya nu nyawer mah. Da cenah tadi oge ngomong lamun eueuh nyawer mah moal dibuka. Abah nyawer abah aya eta. abah ke aya tuh di Aya payun abah cenah. padahal mata teh. Aya. Di Kuningan Di biasana Kuningan mah aya. harapal deui nya. Da keukeuh Sok nyalawer di Kuningan teh ieu teh. Jika nama mah gede ambekna jika teh mah mak. Ma oyot eta di Salawer kuda anyar. Meni 12 asli ya mah. Kade ngelain teu. Eta Mak, iya da heula ka dieu. Sok naha. Ya ka dieu. Tuh. Tuh teh abahna ya Di ti bos pajat kiripik kata teh atuh nuhun bos kiripik Bos cenanya kiripik. mun. Teh Epa tulungan Teh Epa ieu urang dieu Teh Epa. Iya dah ngelai tiga. Oh geus kajeun lah. Kumaha? Tuh dah. Geus dibukakeun acan. Acan can Dah ti Kuningan, ti keluarga Kuningan aya tak. Ka maneh mah dalat aya nyalawer. Tuh. Eueuh di Kuningan mah kuda kawas kieu teh.
Jika nate kekeh mama kurang keneh meureun. Kurang cenah. Eta tuh. Duh karunyaeun ka mani dalam. Karunya anak Mani yatim. kasirihan meni hayang anu nyawer. Hah? Ya kekeh hayang di dalam ku mama penasaran. Ngeri ripuh. Eta bakul eta sarewos naon cenah. Hayang naon di mana teh? Batara 2. Oh, ditanya kudana tanya kul. Cek. Ieu kuda hayang naon ieu bener nanya ke kieu. Kuda bisa ngomong. Nah hanya kek tepan geus loba anu nyawer maneh teh. Naon hartina ieu hayang naon? Aduh. Ngomong anu jelas be parugu pajatna merena. Hayang anu bodong. Bisa ngomong ieu mah. Hayang nu beureum cenah. Eta ubi geus lain geus loba. Kekeh mah bisa dibukakeun nya mama. Dasarua hayang kuno beureum. Deui da kasirian hayang nu beureum pajat tah. Kajenkeun sina kereuneuh sugankeun. Oh geus di talian mani geus ditalian mani pageuh cenah. Teu bisa mingkam. Sok dipadungdungkeun bae. Oh urang disiratkeun bae gintak. Disiratkeun bae. Kakak kudu kita sok bisaeun ieu mah da. Iya. Dasar kuda ti di ieu itu Kuda di ieu Italia urang dia mah. nah anu ngabulenang na ieu Nyoteng jika pependol goong gitu. nurutan cak Turutan ya saruana. urang disarekeun si Bataran adinya Mohon cenah direndengkeun cenah nya. Sok jang kurang paguh Kade katindihan we ku kuda deui. kurang paguh Anu ieu mah meni tibra asal teh bladio mah. awas Bung direndengkeun. bung Sok ya. jang Tah keun kuda nu hijina keun singka ieu Ieu nu yeuna hayang diudangkeun cenah. Sok jang Sok alon-alon asa kelakon jang atraksi teh ampunnya urang kuningan kakara nempot cenah ieu kuda teh aya 2 kieu ya udangkeun. Hayang diudangkeun ya geus kuat. oh cenah geus kajeun Jo, can aya nu nyawer kudu hayang diudangkeun kumahana dalag maneh. Oh, tak bisa nya. Ieu mah sok kena teh nganggo di blag deui, awas tahan ngadu di blag deui. Ada pageteng nyutrina. Sok dilajengkeun deui cenah mah
jadi orai sakedeung ruana teh. Dalag itu si Batara. Dah hali bae. Tampong ali ka ditu. Tuh. Aing membeli keder aing. Pedana itu. Hah? Itu Atuh nyaho teuing. ditanya. Dai teh Ku keluarga. dede dalagna ditanya ku dede Dai dalag teh keluarga geus nyawer, bapak hajat geus nyawer, ibu hajat geus nyawer. Ditanya hadi bae. ditanya biasana sok can kabehan nyawerna teh kakaresa wareh. Kakarek ge nguntut. Ali warisna teh can gemat. Meneneng haprandung cenanya. Sok di harewos aning bisa bahasa kuda dede teh. Batara maneh teh hayang naon? Aduh, la ilaha illallah Gusti. Aya naon? Nasi isi Batara sok ngosok gitar. Aya henteu. Mun sarua jeung nu bogana bau jengkol. Naha teh Nyaho eta cenah eta sisingit mah. waosna teh. Tuh, deuleu. Mana nu mana? Anu mana? Anu mana? Keluarga bapak hajat. Mana nu mana? Tut. Dre. Kakarek keur ngodokan si duit teh mentang kanting selepit kitu Mimi. Sok gowat. Kajen 100.000 ge lah isukan ge beureun. Ngajual pare ge lah meunang. Tate. Nya heueuh. Kakarek di komen, Pak. Aduh, atur nuhun aya. Cicing daguan tenang pokoknya mah. Moal wakahudang Tong wakahudang si cicing. Batarana teh moal. Heeh. Can kabehan. Can aya kabehan mah sok ka parayun di Eta antos. nu ti kuningan kumaha? Nu ti kuningan aya eta nya. Aya. Alhamdulillah singka panjang yuswa, singka Nu ti rezekina nya. kuningan alhamdulillah Aduh, tiasa singka sehat si gitunya. Batara. Minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir di bidan. Oke. Tah. Tuh. Bos kiripis. Tah, Bos alhamdulillah aduh. repis. Tuh. Aing mah teu Batara ngarti mani aing mah. alet. Teu ngarti. Heeh. Nyaho aing tadi kuda walu nyawer beti Batara aya nu nyawer di bae. Ya. Aing mun digoreng-goreng teh milih hirup teh mun nyaho kieu aing teh kaluron bae hirup teh. Itu tadi teh cekolot teh cenah mane mah pihituteun jadi jelema. Dijadikeun bejelema. Jadikeun heuh geus kajen urang teu penting ngapadu sehat waras badannya mah aditnya. Alhamdulillah. Anu tos nyawer ka si Batara singka gentosan lebih ageng gitu nya. Ya. Singka sehat alhamdulillahirabbil alamin. Tate ti ahli waris. Ti ahli waris ti keluarga hatur nuhun kasadayananya kanu tos masihan gitu. Sok aja tukang rujak rek nyawer mandi tukang rujak. Aya di pengker. Oh, bagus balik. Sok ditah. Kumaha cenah ieu? Eta ti kuningan nek nyalawer. Ai tita tadi aing kapan ngacaprak beti kuningan teh. Aya nama erek nyaan. Hah? Erek nyaan itu bulawetan. Belah wetan. Tuh, ngalut. Aya jelema keur kagaro Itu ping-ping. ngalut itu. Tah, alhamdulillah ieu teh. Teu idang. Tuh. Eta Ngalut. malek mere bapak hajat. Sok lah, gugah Batara geus purit. Yet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kasadayana hatur nuhun. Sakitu nu kapiatur cenanya.